ndak kumaha deui. Wah. Kapan can nepi kan? Tempat tujuan lagi. Atuh kota aing beak. Terus kumaha ayeuna? Embung aing ngebayar, oh. Di geus pugunya di dia sepi di. Atuh anu disalahkeun mah HP-na. Kunaon kota aing beak. Ayo mah ngerakeun kumaha tuh itu? Pokona mah bayar aing teh nyaho naon ah. Ieu mah nya. Duit ge eueun euy. Atuh tong naik ojek duit eueuh mah sia teh. Ya, 1000 nya receh deui ieu mah pake ngerok. PG acan ka ieu mah geus puguh mah kurang dibayar loba meureunna. Embung teu bisa kitu aing ai. Ayo gerak bayar. Sabaraha kuduna? Atuh 6.000. Kelak. Besok orderan gininya sabaraha? 6.000. Heeh, mantak eta kurang goceng. Ayo gerak. Ya. Daripada ngawalat ku kolot ya. Iya. Tuh, leungit deui 1000 teh. Dasar. Dasar. Pembalut waria. Mang, harus balik ke Subang saya. Arek. Lain. Jis. Namun naik ojek online di Sarawak nyampe ke Subang kira-kira berapa? Sinyal atau tinggal dina ieu aplikasi. Oh, bisa ya? Bisa. Alah, orang kalian beres-beres ke kota heula. Sok ayo bro. Aing ngebatur mang geus menang pada orderan. Nah, aing encan keur mah. Irung teh lapar ya duh Gusti Nu Maha Agung. Kumaha ya? Bukan we aya ya menang penumpang. Ayo atuh teh. Saya. Emang bisa ngebawa dia? Bisa, nah aplikasi. HP urang di dia kemana? Nah, tadi. Iya. Wah, di dia nah, coba ingat-ingat lah di mana dia. Di lain, jadi tadi itu kan urang ngobrol, ya kan dengan aplikasi, nah terus urang satu tahu. Nah, posisi HP teh di dia tadi najis. Nah, di dia. Nah, terus urang teh kan ngepotas kan di kantongan. Nah, terus urang tukar. Nah, terus balik deui ka dia. Nah, HP eueuh, ka mana HP aing? Sok coba urang deui. Nah, sama. Oh, sudah guna. Dia bilang. HP di dia. Tah, aya eta HP. Tah, aya. Tadi mah. Tapi urang tukang turun kantongan. Langkah ke dia terus ke kotak tadi. Oh, wah. Terus kumaha harus order? Eta HP-na di kantongan. Mana itu? Sok. Kamarkan deui. Teu tah, aya HP-na aya. Heeh, aya kan? Aya. Dari ka tukang. Terus ka di deui HP-nya di kantongan eueuh. Bener eueuh ningannya. Sok. Iya. Anu gelo. Baik sekali. Jadi ordernya nah, tinggal aja di anjir bagong mahal. Bagong mahal. Bagong ganti. Itulah, bagong itu Sarawak masuk bang 110.000. Ya, terus sok order tidak telepon. Murah segitu kan murah. Nah, sia aya oge ya penumpang teh aing kakarak meunang. Betul. Nah, tukang ojek ditelepon gitu langsung. Halo? Halo, Pak. Gimana? Di ieu mang tukangan Mall Resinda. Oh, ke kadinya. Berangkat. Arak orderan hiji. Dek. Balik saya mau motor. Anjir, orang cabok duduk.
Halo, kumaha Mas? Mendingan jauh kene ka jerona. Heeh. Kajero deui terus lurus. Awe kerja tuh. Nah gitu. Banyak orang nyamperkeun aman. Edan Bang Gojek. Oh, ngaco. Lain urang teh penumpang amang order apa? Amang kan ka dieu, banyak orang nyamperkeun. Mang, penumpang itu ibaratkan pembeli. Nah, pembeli itu adalah raja. Nah, jadi penumpang itu adalah raja. Di mana-mana oge raja mau nu naik ojek. Ini belum. Dasar salempak baseuh. Tekan tombol subscribe.